para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng panggobrahmana. Mangjaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna hayang beunghar. Ye dongeng karangan kilitsa ayeuna nincak bagian kadalah salapan rongga. Ayeuna nincak bagian kasalapan manganyangakeun carios nyambung judulna hayang beunghar karangan kilitsa. Mitra kaum dangu, aku tante harita kadero ina, terus patawon rek nyadiakin paritulian tir bagai ini. Sedang kumang kami menghilang serangan, kami melong kalabat ni tenang pamanangan alam muka tidak mata kuah asli. Dalam katapak irut nyalirat namang kami ke tempe irala arili, tidak orai minta. Di papaeskan kita tangkalan urajen siapa panjang jalan. Di hasil beikir alamu jalan anetim arilang ketembakan. Sebelum kapan di tempat kamu jalan begini, kecela omongan kang Odo sebenar. Ayo kapan itu ayo begini. Kata kapil indiri bakal dijalankan karakaran. Ya lah, muda-muda ngak ayo ngelakkan. Lantron ngak tegis dulu, bawa tinggi saja batur ngelangitan pun aja. Tapi gue mau kagok. Ah, mito halgan. Taguan ye si Kamin. Pasti bakal benghar ye, bakal ngebongokin serwea. Si Kamin para mitra sadaya ngomong sorangan. Ari sawangan ges mihlaan ngebelesat kalemur kacipta anak pemajikan anak daguan. Bang koreakan barang keok. Coba apa itu? Bang koreakan tayan ngurus, tapi sabada datang bapak nak. Piting jeng anak na bakal senang, sabab mang kami jadi benghar, kitu kacipta na dina sawangan. Para mitra anu mulia, mang kami terus ngalamun harita teh para wargi sadaya. Harita teh mang kami ngalamun, anar pinajan berjeng kitu ge ari irung nama tetap sikit. Sabab sengit nalau karitatnya para wargi sadaya. Anu keur digoreng mah ka ameul, atuh jadi ngahudangkeun rasa lapar. Nugeus karasa kita tadi keri. Mang Kamin meni ngarui lantaran hayang gerangahan saleuk emas anu pungkil matak di kabitali. Tegerasa kelaukena lagi teuing goreng denya padahal masa. Siapa ya weh, atuh dah sawabahing magis tekuat ya, ku lapar. Sian mual burung deh aku sorangan, segitu mah. Tete lah si Aki Bager. Kanu muntang tulung tenyuguhan tohaga nakar. Nih, mat karasana ya. Mangkanu menisap bibir narantaran asa ayah nungalai bakat ku ngarui. Ngawawa as goreng lauk emas anu pungkil. Barangkir ngalamun kidu torojoan ini kuncen nyamper ke. Nyalukan ka Mang Kamin nitah dahar, puguh we Mang Kamin meni curingha. Buru-buru nangtung sup ka tengah imah barang breh geus nyangkap nyampak sangu jeung deungeuna. Lauk emas nu tadi ngajepat dina piring lodor. Rupet geus dahar ujang ngaran cereh gede tanaga. Sabab bisa keudeung deui bakal nanyak mun leuleus awak teh bising di tepi. Lauknya beak geus akibat teu dunia agehan geus teu beuki ronggo. Cek aki pancuh di lawang dapur itu nabari ngajingjing kaleng parupuyan. Nyuk sumang aki atuh nuhun katambi atuh. Terlalu mikir celamak mang kami dahar meningali mad bakat kuponyo. Tugue nikmat mulapar bidere dahar samuhani dengan lauk emas menanga goreng. Barang dicobol punuk namli pungkil matak moho. Helet sawatara waktu aki pancuh jeng mang kami ngis kaluar di imah. Kadimpang ngajung-jung ka pamujaan harita aki pancuh ti heula. Ngajingjingna parupuyan nuruhakna meni marakbak.
tukang ngiklik mang kami lempang tebalik musapan bibir. Lantaran kerasa kene nikmat na goreng lauk emas. Jalan mimiti namah mayat ngarinah jeng matak tumanina. Lumampah tenang na kera para wargi di piringku recet na sora manuk. Dijajapkan ku hiliwir na angin gunung nebak pucuk erih tim arulang. Sigana ngagupayan kamang kami sangkan buru-buru tepi kapamujaan. Kayan kerasa geeman kenca jeng katuhun ting belegedeg. Tangkal gintung jeng kiara ngarumunuk mata kium ka jalan. Atumun sorangan mua burung sien jeng kukurayun ari jalan bekinila bekinepak. Cik, coba itu baru puyan de orang Bandung ku abdi. Cik mang kami bari ngisap benget nak panon melong kana suku aki pancu. Kemai ku api ujak. Sabab aki, jaman dengar asyaripu udah gus biasa mawa nukil ka dia mah. Najan-nanyak gitu naon-naon datu matak berat ke aki madu. Jawab aki pancu bari jongjon lempang. Dengar reret-reret acan kamang kami. Sanes ku berat naki. Unaon nyadu. Aki pancu nanya deui. Eta weh asep nembul ka abdi meni peuri kana panon. Kukina mah arang nate atah kene da geuning meni ngebul kitu. Oh. Oh jawa kadu sakit dua emak weh. Dalam laki biasanya mau naon-naon. Kasupan-hasup sakit mau dah mau matak naon-naon. Sabar weh dah mau adil. Sakit dengan dia bakal tapi kanu di jug-jug. Tu dembol yang mengges ngaliwatan kawung nu mencari ji. Terus mengkol kakenca. Terus lempeng saliti keredananya. Gok weh tapi. Cik aki pancuh bari tutunyuk si ganu nganggap hampang kana kaayanu sakit lepaknya. Digam tu nyari ostenya dah memang hampang pemilik catur wungkul mah. Beda jeng di seorang tapi karipuhil. Sabar weh sakit jeng biasanya ki ayah-ayah kaya makyok itu. Nanya kue jalan lagi tu ira apa dia menak nurunya teh. Oh nyangke weh mun balik datang ke mudun wungkul. Jawab aki pancuh tekirim-kirim teleh omong kumang kami. Hai mun temi wangsul mau mudunya. Mengus dah, mangga ngomong wae udang di dia mah geus deukeut ka tempat nu walid. Bisi mata kieu ye. Pokona mah ngaganggu ka nu kagungan nagara. Cik aki pancuh nyelingan sangkan mang kami teu ngomong deui. Mang kami yang rada rewaseun lantaran kakara inget yen manehna keur lumampah ka karamat. Cuma aki muhun emut aya wae. Dua nana jerempe ari kaayaan beuki geuman. Kakayon menipating runggunuk daun naga romplok kenca jeng katuhun loba akar nupating raringkel siga orang. Pagalok jeng ari-arian. Manuk recet disarada matakin gandeng jeng bangrim. Mua matak waas nukitu masabab. Sok dialokan ku sorak koreak jeng hilang hingki. Estu mata keung jeng mata ketir kata mata mabuki poek datah imanku kakayon. Yang kami cek aki pancuh sanggis nyorang datar. Iya, dimaki beri api kersenaan, Ki. Iya, cek des tepi. Yang kapamu jajah omah tulah rek carutak. Yang di dia, yang di dia ulah rek seri. Sama bisa ruah je ngahindah. Kan kau gak nyangka lah. Sila kudu tunggu, ngomong kudu lalaunan. Ngomong kemat. Lamun ayah di tempat nu diri ungu batu. Kudu lebih hati-hati jeng waspada. Tuhan, sakunu dibilang aku aki jenggi kudu parem. Kudu parem namun aki kerbawak ni. Parem nanti kudu pari tunggul. Tak kena yang ku maha kaharti. Cik aki pancuh mekelingan bisi mang kami teka harti. Ngartos ki, mang adu badai nungut kena amanat aki. Oh syukur. Yuk tuturkan aki orang asup ke tempat selamat. Ujang kudu hati-hati bisi kasihku. Mang aki mang terus lelempang deui asup ka hiji tempat nu diriung ku batu gede. Kaayaan kacida mata keunga lantaran tempatna caniong geuman. Dipayungan ku puluhan tatangkala nu jarangkung gede. Lemah nu dipincak pinu kulukut meni empuk. Lieur perbadan nu kacida hadena. Ari mang kami meni ngeteyep leumpang na oge lantaran asarek asup ka karaton. Ge kaki pancuh diuk di pojok. Yang haripan batu gede nuluhurna dempak bijirna pinuh kurku kadaka jengduk lukut menikanel. Ari mang kami telah omong manina genurutan ke aki pancu diuk manina jemprak silat. Sanggis nyengit menyan peledung hasil namulak kaluhur. Meninga harita teparna gulung jijana lobaan.
Mulak na hasip ni pinig ko recet na sora manok di baturan ko ang indetik ng mahiliwir ngayang kendang daunan paralak aki pancung babakti muka kendawang ka na gara siluman. Sampurasun kakarsana jampal gusti nulingi di nagara gunung karuhun. Saribu mungi tu jantan menuh salak samuka tu jantan duka. Raina di simagi pun pancung ay nasaja babakti nun. Dumahas ka kersana dampaya gusti kawakilan ku yang kami. Salah jengah disimkuring sejabah bakti yang akan sabu putih sapulukan. Mugia katampi ku dampaya gusti sekedika nukasang akan agengmu disuhunkan. Atu salah jengah dey. Yesimkuring yang akan yang kami in bom padang nak boh lemasnya. Hapun tenukasuhun boh pilih yang kami. Kirang tata, kirang titik, kirang duduga priyoga. Mugi kersana hapun, tentina samudaya ningkala lepatanan. Sakitu minangka pamuka carita, pupucuk catur. Kamu muka kenawang patepang sarang simkuling pun pancur. Mugi akang yang gusti kersaluntur galih, kamu nampi kadong kapan simkuling kali jangkamin. Puruk aki pancur melimde menyan. Hasil penapara mitra buki mulak kalitur. Katiup ku angin, arimang kami menigit cangkel ngadagoan. Panon perin balik tipe perekat, bisi batal merin. Barangker jong-jong kitu siu kayangin ngegelebung mata keun. Datang kalan ngadak-ngadak koyang mui, siga ditiup ku angin puyu. Sorana bekilila eah-seah paramitra meninga guru. Malah ditema ku sora-sora nu mata keun jeng kapir. Ayah nunga jerit, ayah nunga marurung, ayah gini nunga gak-gak seri, tapi sorana samar-samar tilpati jelas. Atumang kami meninggal leper ngerasa paur jengla lewang, bisik kamaneh na ayah siluman anu ngerekam. Hatena deg-degan jantung ratung, ari benget na pias bakat kusirin. Nubiasa nasok resep gerite, ari ngadengik itu mah bujur na menikau komponan. Aduh, kumaterungus na itu palang siang mata kriwa ya. Cekatena bari tipe perekat perim meni asa cara rangke celina meni asa tesir meni celina meni tesirik narancung bakat kuhayang jelas ngadenge sora-sora numata keun jeng sora angin nunga guru handaruan. Dengan seri meninggal kerem handaruan, seorang pating saleor kawas di jero guha. Kubu mangkabin meninggal jenghok bakat kurubas lantreta sorate. Sanggup ngegeter kerja jantung, ngarun tagen hape tapi mangkabin muat-muat mani. Pipikiran dipusirkan serta percaya yang aki pancu ayah ripunan. Bisi ngerasa cangcaya tinggal noel keharup dadeku. Kayaan beki jelman mata keung jenggalawang. Dina kayaan kitu aki pancuh noel kamang kamin bari ngaharewos lalaunan pisan. Sing waspada yang kami kam jeng ratu pada dos lau. Kali ulah gugup jeng ulah lalawa bising silaka. Mama kia tunggung di wartosan. Yang kumaya nabi kecang ke serang palawur nagis. Biasa bentar tawa acan ki. Cekmang kami menita sabar hayang gerang abentakin panon. Sebab penasaran hayang nyaho kana kayaan harita. Sabar bagian mula wakil dibentakkan. Mungkin ku akhiri bejaan akhirnya macam tepi kena mangsana. Mama tu. Dua nana jerempe arimang kamin hatena lelenyapan loba kapaur. Lantaran pengalaman di Tegal Monyet, gaya hartina lamun dibandingkan jeng kaayan ayuna. Keung jeng geeman. Mata keruntag hape dina sela-sela ngakuruh na angin cakak hape nusri handaruan. Pancu bagia. Aya naon mane datang ka dieu ha? Aya naon, aya maksud kumaha deui? Kau lagi sayang nyaho kena maksud anikah.
Cek hiji sora. Harita para mitra muka cida mata kebeganan. Malah mang kami ngeleper sieun ku sora nu seuri meunang daruan. Aki pancu can waka nyarita deui gancang nepak pingping mang kami bari ngarewos ditah beunta. Mang kami bungaheun berai beunta puguh we meninggal rempon bujurna bakat ku leuwas. Panon olohok sungut calanap kaget nempok kaya didinya di seroba. Aina mang kami aya di hiji karaton kacida agrengna. Dina korsi gading gilang kancana yang cari ciji raja gagah cinggandang. Makuta nengah kebur hurung layungan. Matak serab anu nampo malah mangkamin kekere ciuman serabun. Hati nengah rasa heran jeng kaget. Hahaha, Pancu. Pancu, ayah naon banite. Kumawani datang ke kaula pokra cerita kenayun. Kau lagi sayang dia hok nasa manusia nabi bawa kumaneh cek. Raja Silumananya kaki pancuh nuharita ges memener diukna. Sila meninga jemprak yang harup karatu Silumanu morotot pikasihna. Atuh debu numun ku pangersa dampal gusti. Parantos kersa nampi kadi simpuring serang jang kami. Dupingu dimaksa saja ngawakilan yang kami ngerehna anjir naga dumaksa saja monutulung kasarira dampal gusti hari maksa nungutami mak gusti dan kumuninga kanya keretek manana kadu ningalian we mung sawurna anjir nanti ayin nanti nuju ayah dina kasesahan kakirangan dina usulan urusan dunia badana. Rupina muaya bentena, serang uparan dos kalang kung sakitu maksiat utama nama gusti. Cek aki pancuh para wargi bari nyembah. Hormat pisan keratu Siluman cakakak Siluman seri meninggal gagak lelenggakan semua nikmat. Bagja tina menan pancu. Syukur pisan lamun kitu cara nama. Kaula bunga jeung rasa bagja. Kaula ngarti jeung nyaho kana kahayang na sabab kaula geus maca si hatena. Ngan kaula cangcaya kenena geus ditanya atawa acan manehna. Kumaha kasanggupanana? Kudu pungguh heula ngarah teu kagok nyang hareupan. Kitu ceuk si ratu Siluman panon anu bolotot mencerong ka aki pancuh jeung ka mangkam. Ya uti maran barados sadayana oge kadun ngalajengkeun. Agus ditalik muapik yang benar. Pantos gusti sedana geberes. Sami sedang dipayun-payun. Kusimkuring pantos ditalik kalayan jawabannya nama daknyum gemaket. Manina tos bulet panyatan ke pantos giling pikir. Ayu nama kadun ngantos-ngantos putusan didampal gusti weh. Nah ditampi atanap inter sumangat nyangakun sedayan aja. Margi bobot pangayon timang taraju aja dina panangan dampal gusti. Ali margi simpuri mamung sakadar cukang rantaran dar mangaja japeun ngandur jalan kitu. Sumun ngandur di jalan maksade. Cik aki pancuh dari apisan para wargi. Harita teh nyaritana sopan jeung hormat cakakak ratu Siluman seuri. Aduh para wargi. Agak enak piwang jadi ngal sehera. Ngal sehera ya para mitra. Enggak badi neras kita tenang gue. Atau para wargi rine gue. Rine gak dongeng negenya. Ngal sehera. Atau cina para mitra. Pemindina gerakan mah ngambil napas hera. Gitu atau para wargi. Ngambakan hera mam jaya nama gak mangga. Ngaso. Thank you.
para mitra siluman te para warginya ita deui. Syukur, syukur lamun kitu maak. Kaula ngarti kada kayang manehna serta kaula nyaho kada karpeta jalma. Daina kaula hayang ngadenge ti dinisna ku kaula rek ditanya. Sabab ari nyumpunan kayang babari gampang muahese. Cuma nganya ngakun cabang ngerjan. Hei, kamin. Kamin, tegekun dulu. Panon Ratu Siluman ngabulilah kamang kami nuharita kakida ngarasa siuna. Lantaran ku ngadenge suaraga mata keruntag hati. Mata keruntag jajantung benget mang kamin pias awak ngalakak. Ngageter repot ngajawab. Sungguh kondisi mami pun kami. Ya bener oi. Kaulanya hongaran mani te kami. Dengekin kumane kami kaularek nyarita kamani. Nyuk sumanga. Jawab mang kami bari nyemah sirah ngeluk tungkul bangun ajris dewan ini tep kana benget raja. Kahayang mani ku kaularek di cumponan. Aduh. Kang yang gusti, manggehela kaula can beres nyarita. Ulah waka seri, ulah waka suka bunga. Hari sababaya syarat nak nukur di componan ku mani. Maneh montong waka nyarita, duma lamun kami can rengseng omong. Ulah waka nyebut sanggup lamun can kanyahuan syarat nak. Ulah gagabah dele. Nak itu manusia makinnya kelakuan dek. Ulas lala wara sia kami. Cekratu Siluman bari muram. Dau timbalan di kampi lepat nun tampi lepat. Ha'eh, syukur kudu terima salah. Sebab mana salah ges kakabah kakaula. Tidak kula rek nanya na sanggup nyumponan syaratna. Sanggup gusti na naon syaratna temangga sahur ke. Kia kami. Maneh ku kaularek diberi kabengharan. Sakuman dipentak yang dipikah yang kumani. Tapi kaulah mere waktu tiru tahun. Namun ges tiru tahun maneh ku balik dekan dia. Jadi orang dia babarengan je kula. Sakitu syarat nak. Pokok nama tiru tahun. Tapi karena waktu nama ne bakal dipapalkan ku kaulah. Kumaha sanggup. Cekratu Siluman bari muraleng puguh mang kami ngahuleng. Rada singah aringan tidur tahun mah dakah yang nama salilana pok na jawab bari nyemak. Kahartos gusti abdi sanggem nyumpunan eta syarat nanging. Kumaha pemirda hoyong kene hiruk margi tidur tahun mah ponok teuing nu teu bisa. Syarat ikaulangan sakitu mun sanggup tidur tahunan. Hengku kaula dibere kabenaran. Tapi lamun teh sanggup moal. Sarta mane bakal ngalaman cilaka diri. Kajaba lamun mane bisa nyumpulan caos mane. Tapi poko nama tilu tahun sakali eta teu naon-naon. Artina nu bakal dipampangkeun lain mane. Tapi batur mane nu dituduhkeun ku mane. Atawa datang di kakaula sameme waktu tilu tahun cacap. Sakitu umah sanggup. Semuhun kahartos pisan gusti mangga balik itu di abdi mah. Margi hoyong panjang umur ulah ponok teui mangkamin bunga. Balik itu kumaha sia kami. Semuhun sumeh tilu tahun seet sumbadi wanda geus deui. Yang kami tegas manehna nyokot syarat etak. Nucek pamikirna kasebut hampang moa budak teuing ngalakonan. Heuk-heuk kitu ge alus. Namun maneh masih kena petah di alam manusia. Maneh kudu datang tilu tahun sakali bari sebab nyawa sajiwa. Namun bisa kitu maneh bakal hirup panjang di alam manusia. Ya kitu syaratna. Kumaha sanggup kami? Ratu Siluman dalengakan sering rasa bunga geus aya di numangsaannya. Sumuhun kahartos gusti mangga sejang iringan. Mangkamin kapaksa nyangupan lantaran gusti sabar. Hayang geura beunghar sok sarajan hal eta matak maruling kakulupunu. Matak lobang oge. Ha ha ha.
syukur upama gitu. Tapi kade janji mane kudu dicumponan sakumaha mistina. Lamun teh sanggup nyumponan janji, rasakeun balu karena bakal kerasa kumane. Kade sia ulah gagaba. Umpang Gusti abdi ngartos, mangkamin ngeleper. Syukur lamun kitu mah. Padahal ini geura mulang, jagoan harta benda nu bakal dikirimkeun ku kaula ka imaman. Dan di ditu kudu saya bisa sajen kudu mukus di gua cigera balik kamin. Ratu siluman seri lalengakan harimang kamin acong-acongan nyemah. Hatena tepugu rasa bunga campur jeng hariwang jajantung naratu. Pengit napias asa samar polah jeng samar rampak. Asa dina pangimpian. Mampang Gusti Ratu nuhun. Mang kami nyemah doi bari ngelut tungkul. Barang jeng kitu kadenge sorangin ngaguru handaruan para wargi. Kayan kacida mata keungna geuman jeng mata kukurayun. Atuh kemang kamil meninggalai nyagarita teh lantaran sora-sora numatak siun. Beki meweh. Kayan didinya beki mata kabur kana pikiran anak. Akhirnya jep-jempe sora angin jengnya sora-sora numatak siun lengit. Anu kadenge iwati para mitra sadaya. Kari sora manuk-manuk nurecet dina tatangkalan jeng sora angin leti. Nunebah kanadang daunan tingkorosan. Mangka mincengkat da panasaran bereh kayan teh robah deui jiga mimiti. Manehna diuk dina lukut nyang hareupan batu gede nu pinuh ku kadaka. Hareupeunna ngajemprak sila aki pancu. Nu tetep ti robah-robah kita tadi keneh sedengkeun karaton siluman mah para wargi sadayana leungit tanpa lebih ilang tanpa karana teu katempo ku mangka. Jempe sora angin jeng sora-sora rumah taksi endeng. Muka denge kali sora-sora manuk nurecet nina tatangkalan para wargi saku manuk tadi digamarkan. Harita aki pancuh tului nyarita. Nah aki itu yang kami kumaha inget kene segalupa nunggus dicaritakan tadi. Kade bisi samar-samar kadengen aku ceri sebab kejadian tadi kesasat aja di alam sama. Antara lahir jeung batin da itu mah gaing. Cek aki pancuh bari ngarewet ka Mang Kamin anu palahak polohok kaget. Kartos kieu mun kene sedaya geuningan memang asa dina impian we ieu teh. Da ka mana ari ratu siluman ayeuna? Cek Mang Kamin. Pasti kana kituna sabab ujang ka karayeuna nganyang ka alam siluman. Keun bae teu kudu bingung sabab mangkini geus biasa mah moal aya rasa naon-naon. Aki mah rasa bunga sama bujang maksudnya tina kanan maksud ujang deh. Terus gitu ki abdi ngaros bingah nangin kumaha yuna naon anu kera dipilampah ku abdi. Nya urang balik we ayina mah sabab jiji mah kurang hade. Bisi mata ke naon deh. Ngaganggu kanu ingi di tempat. Yuk urang ka imah aki. Cek aki pancu bari tului nangtung. Dengan katuhu ngajingging parupuyan malah mangkamin geus nangtung sukuna karasa titikuh. Kalayan teu loba carita deui beraduanana arinit ninggalkeun tempat tamu jalan. Tajujug ka imah ki pancu hate mangkamin ngarasa ngemplong. Bakat ku bungah beuki lila beuki kumpul lalembutanana. Sarta hatena beuki teteg atuh sanggeus kaluar ti eta tempat hate mangkamin guligah bungah. Dekat catur di jalan Mang Kamin geus tepi ka imah aki pancu. Gek nariupi tepas dirinya geus nyampak cai enteh jeung lalawuhna. Nu ngahaja disadiakeun ku nini kuncen. Atuh memeh ngobrol teh Mang Kamin nginum heula lantaran karasa capek tas ti nagara siluman. Sanggeus rengse nginum jeung barang dahar pok manehna ngamimitian nyarita. Ki,
Ayun na mga sadaru, pinulipi ka hoyong guwapito sa laksana, atos na matareka kang hoyong bunghartagis ni jalan ke. Hankan tunung wahasil na we, ayun na wawdil ba de, naros ka, kina kena kumaha, abit ayun na, margita chan ka hartos, pisa na tu, kiyo uya. Amin ta uya, te. Kumbus di ratu, di sanggupan, atu salat ujang di sanggupan, si. Jadi aja nama, naon-naon munipikah yang ujangan kering ada kuali ima. Ngirim harta banyak ke ima ujang. Nantang tu buah langsung, aja jalan ngirim duit, tapi kudu aja jalan-jalan usaha. Jadi ngke ku akhirnya diberi duit, saya cukup nakkan modal dagang, peku nakkan sing adek-adek. Karena naon main nurutkan karsep yang kabisa ujang. Eta duit bakal babaling arkahanana, bakal gampang batianana, sabab dibantu putusan di Kangjeng Raja. Ngan pikeun ngabagiakeun eta putusan, ujang kudu boga tepat numaranti. Ngara ulah kagok jeung ulah kagiri di kubaluna. Unggal malam Salasa jeung malam Jumaah, ujang kudu nyadiakeun sasajen sapulatina. Ulah anu kaliwat sakitu nu kudu dijalankeun ku ujang teh kade sing inget. Cek aki pancuh mabatahan ka mangkamin pikeun narima harta banda ti Ratu Siluman. Oh, janten kitu atuhnya ki. Angga mangaku abdi bade dijalankeun sakumanu disaurkeun bieu. Atur nuhun kana sagrup pipi wajang ti aki. Eta sadaya kahartos kalain katarimakeun pisan ku abdi nanging kumaha lajengna aya deui syarat-syarat nu sanesna. Cek mangkamin bari marahmat. Kieu ayeuna nama. Ta duit tadi maku ujang, ta duit memang teh sabaraha gedena, malah jika teu aya pangadina. Tapi kabeungaran ujang aya dirinya. Lamun dipake modal dagang bakal ngaruhan, sabab lamun eta duit dibeulikeun ka hiji barang, duit ta bakal balik teuih salilana. Kitu jam kitu we sabab banyakna. Nu akhirna usaha ujang beuki maju jeung ngarobahan. Akhirnya bakal benghar sebab dibantu keutusan Ratu Siluman. Tak itu nukul dijalankan ke ujang deh. Cuma gara balik aja nama. Aki pancuh ngagoler ke duit saringgit dina sama kumang kami ditarima. Atuh nuhun ki katam pipisan ku abdi. Biar tos pada dijalankan, pada diamu modal usaha. Mugi-mugi sing lancar sakumanu dipiharap. Abdi nyunkan pidu anak ti aki. Akhirnya pisan pada wangsul. Cik mangkamin dari anak keraparoman marahmai. Kesayang gerak tapi kalembur. Berai gerambulang kuakini nuakil pisan sing laksana saku manu di pihadap. Ujang sing kina kanan jadi jelma benghar. Nangkade mungkir tiri tahun buru-buru datang kadil kakinya. Juk sumang aki. Abdi badala nante abdi emut. Karena hal itu memargi, tadinya parantos diamanatan ku Kangjeng Raja, tangkos abdi bade nyumpona. Oh, sama aja sama geramiang itu. Sing hade-hade di jalan. Cek aki pancuh ngajurungkeun bali. Atu geus kitu mah tuluy mangkamin munyungan heula sanggeus tarap ti leos ini. Ningalkeun ima aki pancuh bari mawaha teh nu lugina. Ari sabab sagala rupa nu jadi tujuan ayeuna geus kalaksanakeun ngan karingadagoan hasilna bungkul. Cag urang tuna heula kaayaan mangkamin anu keur aya di satengahing perjalanan. Aina urang malikan ka tukang nyaritakeun kula warga mangkamin nu ditinggalkeun. Harita isuk-isuk kira-kira wanci haneut moyan di imah biiting gandeng ku barudak ceuri. Aya nu pasea jeung aya nu nakolan piring dasar barudak pamolahna tara make pikiran. Da pon resep pe ulin teh. Hari biiting harita keur nutul di pipir hau ka dapur. Sora jubleg jeung halu meni mata klinu kadengena blag-blig-blag mata keun. Biting kerutuan gaplekat dipake barang barudak. Lantaran geus teu boga beas, boga boe beas. Hari nyimimin anak mangkami nu cikal harita keur kukurutus bae. Sabab adina nu bungsu cerik bae padahal mah bari di ais. Si cing atuh tom, anay weh wae pegawean teh jempe, ganeng. Siapa lembut-lembut kene geus buki lewenya. Mari pukun, gak usah jempe-jempe tuh. Kadengnya nyimimin amak-amakan. Sabab adina nu bungsu cerik baik tar budak tebatan jempe kalaka beki tarik cerik nak dasirin kulajeng. Kak beki tarik, dasar bobanjit nurus penyung teh. Nengiksa wehnya, usah gue kepeu tom.
sidikiwit si aku kami kan kebek jembe mo nyimimin meninggal keten hayang nyiwit tapi tuan yang dah sianin ku inung na hari si utom cedek jempe cerik na kalah kabuki tarik lantaran hayang di ais ku inung na barang kerki tua haok di luar yang nyarekan nutuna erun ingin namai kabina-bina tering mana yang saya asuh budak ke atulain kalah dicerikan wae dicarekan seksi ngerti kalau tekeripu cerik wae tu si utom na mae saya diasuh na jawab nyimimin bari lawa-lawa rek cerik tayoh nages jengkel meren upahan sing bener beri cocokan halus olos sing repe mana makalah kaki tu budak ciri kalah dicarekan kemai cerik mah dah budak ke ges anak mah cik bigiting kekirewekan di dapur nasok dui para mitra Mitra kaum dang, harita nyimingin tulu nyarita deui. Sudah ekon mah di bale cocokan ge di cajempe teh kalah katarik mah. Di olo kalah ngarawasan hayang di ais ku mah meureun nya mah sih toh mah. Ih, ari maneh kalah malik-malikeun wae. Pasuhun ada mah lila ieu mah keur nutuk kagok. Sok bae ulin sing bener atuh. Keun bae ceurik sakit cuma da biasana, apan maneh ge cikalna kudu ngasuh ka adi. Yiting gegerewekan di tidapur keheul ngadengi anakna cerik bae. Komo da dicarekan ku lanceukna, ari anakna nu sejen pasea silih rebut piring seng jeung senokna nu tadi ditakolan. Ma, mama, aduh da cangkeu ma, mun geus kesel ngai si Utom teh. Cenah teu aneh lah ma, itakak mah asa sempal ma. Isuk mah kieu jeung kieu wae, ma keur naon atuh. Mimin bisa keneh nembal. Tapi adi nama teburung di ais bari diusapan sirahna. Keur nutuk mate wayahna capek sakitu matu apan mate keur nyaliakeun keur marah-marane. Cilah kagok seetik deui ye, keur nutuk gaplek. Piting terus keur nutuna kadenge semurusuh hayang tereh angeus. Ari nyimimin gegelendeng bari gegebris di imah. Kalupuh meni asa metinggal berum. Oh, mamana atuh meni ditawe ka uing emang ka mana wae tu bapak. Kemari mi teh datang-datang capek mah. Mimin cerik bakat ku jengkel atuh jadi tambah ganeng. Nu cerik patemalan jeung adina nu pasea kalah kabeuki rame. Komo nu panengah mah harak pisan ngaranna si Memen. Kadulur hayang masiaan bae puguh we ka aya di imah teh jadi ganeng. Kunu cerik jeung pasea tapi aya geuning ciciri hilan bari lulumpatan. Kadegena brubreg matak ganeng. Hari biiting menigar-gatun ngadengi anakna nanyakin bapak teh. Sabab manina sorangan kehula kasalakina nuti kamari itu aja datang. Hati biiting panas jajantung ratung jika motah hauk nyentak ke anakna. Kaneng, saya mimin montong nanyakin bapak siya barina ge ewe. Bapak siya mah kabur, anggur baulin budak. Bari cocokan, bari hehehehan, naon we lah. Sangkan anteng, udah dipasiaan. Singkarunya kabudak teh. Cik bibiting amok jeng watir kabudak tapi tu bisa naon-naon kapaksa narima kana ka aya nu sakitu matak pika sadihinana. Oh, mama ah. Gawekeun wae. Mimin gegebrig budak nu bungsu kalah beuki tarik cerikna. Di imah mata katorekan para mitra, mata kawur jeung bangreung teu puguh kadengena. Ari bibiting teu ngomong deui, da puguh taya gunana terus nutuh bari jeung nahan perasaan. Kesang ucur hati sesebelakan nyeri puris ke arah sana. Biti ngegedur nutu gaplek baru dak tetap gandeng di jero imah. Malah asa tamah ribut dah si Memen motah. Kabatur nate harak jing telenges. Nyimingin jejerewetan nyarekan ke si Memen. Tapi nu dicarekan kalah ciciri hilan bari lulumpatan sorak brug-brug mata kawin. Barang keur kitu para wargi anu mulia. Kurunyung ayah hiji awalnya geus kolot nyampurkeun ka Biting. Serong ka dapur terus ngajanteng deket Biting nuker nutu.
melong si ganu panasaran pok nanya kung hanya kal waktos na kabujeng sehet. Para wargi anu mulia rupi nadui kalia bayi hela carius nyambung nuju dulna nyaeta hayang benghar karangan kiliksa dina bagian kasalapan.